Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Damang kanca. Alhamdulillah Abah rawuh Kang Kevin masih aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala, sehat masih keneh tiasa nyarengan kanca sadayana. Mangga urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun tarungna dua jawara. Biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugika mun peuting ka babawa impi, mun beurang ka babawa gundam, gambaranana teu bisa leupas, lengket masket ngeusian pigura hatena. Pantes rek kitu ge lantaran mojang panyilukanana teh istuning mojang mencrang lain kaulinan. Ngarana Nyi Rahmah, nenehna di mamah-mamah, pepetetanana pakarta urang bojong. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Ari Nyi Rahmah teh beunang disebutkeun hiji mojang nu kakarapisan bijil buru mayang. Turtami banda-wanda daya pangemat anu matak giung lalanjung puyang payengan. Pikeun bujang-bujang nu leumpeuh yeuni mah. Wahita nambah kaharti. Upama sabangsa nyiruan jeung Bang Barateh saban poe oge teu sirikna napuk ting rariung. Paparahna mah pada-pada hayang bisa kalaksanakeun nyeseup maduning kembang malati bentangna Kampung Bojong. Malah lain bae urang dinya nu ngahelaran teh. Tapi ti kaanggaan oge teu kurang-kurang. Upamana lembur-lembur parigi, lio, sapan, jongor, hujung jeung lembur-lembur sabudeureunana. Di antaranana nyaeta Suhali jeung Arnasik. Masing-masing urang magung jeung Gunung Leutik nu pernahna kaitung jauh oge. Tapi najan kitu teu matak ngajadikeun pugagalakuan. Carik paribasana peuting-peuting dibelaan ku marembing. Poek-poek sumeleket teh lain bebenjon. Satungtung taya halangan nu pohara mah kudu we maranehna teh ngencling init ka bojong nu pernahna kalereun lembur magung pentas kaler bolungan Cirasea. Demi inditna tara nyorangan Suhali teh. Tapi sok jeung sobat dalitna nyaeta Arnasik. Ari kalakuan sarua di Arnasik oge pada aya hate kaping burih. Teu beda we ti Suhali. Ngan eta bubuhan jeung sobat dari Tea. Teu matak jadi saingana naon. Malah boh Suhali, boh Arnasik geus pada-pada janggi pasini. Kusabae cenah beunang. Maranehanana moal ngabogaan hate sirik. Sumawona make dibarengan ku gindip pikir blang bayah mah. Upama pareng Suhali cenah nu kagunturan madu. Hasil bisa kapalupuh nangtung ka Nyi Rahmah nu kempot pipi. Arnasik tangtu baris ngelehan maneh.
mana kitu oge lain jodona. Atuh suhali oge nya kitu keneh. Manehna rido ikhlas Balumbang Timur caang bulan 14 upama Arnasik nu kabiruyungan kumilikna. Ari tu merapna kapakarta nu jadi anak teu sirikna pada ngahlaran teh jajauhan kana ambek. Ieu mah jigana teh kalah ka bangun nu atoh we nu aya ngarasa sugema nu dibarengan ku guligahna hate. Ku kituna mah dumeh boga anggapan yen nyerah mah teh deket jodona. Nu pikeun pakarta mah matak ngajadikeun reus oge. Saperti harita nu ngahlaran nyerah mah teh geus mimiti jual-jual. Kabeneranna teh deuih. Tatanggana aya nu keur hajat nyunatan sarta direuh-reuh ku doger sing kayo. Begituna di lemur bojong teh lain deui pagaliwotana nu lalajo jeung nu ngahlaran nyerah mah campur pagiling gisik. Sawareh ngagemrong campur jeung nu lalajo. Kaos nu heueuh kagembang kureng kenekna si geboy, si asoy jeung si buuk. Ronggeng nu sing kayo anak buahna Bang Cipeu. Tapi ari panona mah teu dekreureuh gular-giler. Ngareretan kanu di anjing cai sugan jeung sugan aya di dinya keur lalajo. Nu sawareh deui gawena ngan abring-abringan we ka ditu ka dieu. Bari ngarameng sangrai suuk atawa goreng kacang tanah. Bari panon mah teu weleh balanja nempoan nu kapicangcam. Pasang petana doger singkayo teh ya. Teh bedana we jeung longser ngan aya leuwihna teh upama nyarayuda kaluar pakalangan atawa upama keur ngarengkenek menca di pakalangan sok dialungan ku papakean atawa dirungkup sirahna ku sarung. Dina mikeuna duit kanu nyarayuda teh sok bari digegel ku huntuna. Atuh dicokotna oge deui kudu digegel kuhuntu nyerongeng. Harita ge keur meujehna eak-eakan nu suka seuri bari ting saruit. Lantaran Bang Cipeu keur baceo ngabodor. Nu dicaangan ku Ancor. Kitu deui si geboy. Keur rengkenekan we teu beda. Teu beda ti gubay geboyna bogo dina balong kasaatan. Lalajo meni moho nenjo. Dumeh parabot dapurna ngeplok cendol. Si Asoy mah rada beda. Panona coyor pang elodanana we hiteupna bangun tunduh rigigna teu beda we ti bangkong asoy-asoyan dina cai ka tukang kahareup. Ditema ku si buuk anu wandana serem bari panona buburilakan katojo ku Ancor teh. Kumaha we panon buuk bari ngarigig teh ronggeng-ronggengna kakawihan. Singkayo mah ceceuk baju singkayo, baju paris cecek, sok guguratan, nulalajo cecek, ulah rek poho, abdi bade cecek, digogonjakan. Kitu tah antarana doger singkayo, anuker dilajoanan, dinukaryaan teh. Ari Suhali jeung Arnasik mangsa harita teh geus carampego hareupeun jongkok dadakan. Keur ngahimal we ngaropi beulem ketan nu dicocolkeun kana samal oncom. Yah, boh tembo geuning euy, boh teu ka dieu. Arnasik ngaharewas ka Suhali. Bari panona mah teu weleh rarat-reret. Ah, piraku sugan. Kapan bapana mah keur dinu karyaan lain. Hampir aku manehna oge teu ka dieu lalajo. Suhali nembalanana ku harewas deui. Itu tuh geuning euy, tembok tuh. Tunggu imah meureun nya. Mah nya euy. Kapan imahna ge? Narutup tadi teh. Ah, pasti manehna oge ka dieu. Buak, keur di jero meureun. Ah, moal salah. Milu tah, milu babantu tah, kanu karyaan. Suhali ngayakinkeun. Jung manehna nangtung, ngalieuk ka palebah imah anu keur hajat.
Tuh, danya tuh. Rek balik kawas nama. Suhali nuluikeun carita anak-anak. Bari panona mancok. Kanyerah mah. Anu harita rek kaluar tiwa wangunan anu boga hajat. Mana oi, li? Arna sik curinghak. Korajat manehna nangtung. Tesirikna tibu beranjat. Culang cileung gigireun Suhali. Itu tuh nunggu gilisir kahanapeun tangga kalapa tuh. Tuh, gening tuh. Noyon kawetankeun. Suhali mani paciweuh nuduhkeun kurindatna. Alah, nyawe. Tutur ka jua. Arnasik bari nginyangleungeun Suhali. Ngajakan indit. Is, beran lah era. Bisa anu nempokeun. Suhali merod kukitu teh apa. Tetinggal tiwiwaha. Mangkaning harita teh kapan keur loba jelema kawantu di panglalajoanan. Eh, bisa kabur jauh, oi. Geus ngagebleus ka imahna mah ngalamet curug atuh. Arnasik teu sabar. Moal kelanan lah. Asal geus rada anggang we. Bisa aya nu nangenan. Suhali keukeuh mugen. Bari panonna mah terus ngureleng nuturkeun nu keur ngalenghoy. Ah. Atuh kabur ka pihalan manten ku batur euy. Tuh geuning tuh. Cucur teh tuh meni riab. Yah, masalah deui tah rek nuturkeun nyerah mah. Arnasik geus karenyang we hayang geura indit. Bakuna mah sieun ka pihilaan babar ku batur. Mangkaning memang nya tukangan nyerah mah teh teu sirikna ngabring aya nu naluturkeun. Para jajaka teh ting ketayep ngabubuhan duaan-duaan tiluan-tiluan. Malah aya nu opatan ngajajar minuhan jalan jajahan. Panona ting darelek, ting rarindat, ting jerekes dedeheman. Petalakuna teh teu beda we. Si tumang silih rengan, sieun teu kabagian hancengan. Kanca daeng sadayana. Atuh Suhali jeung Arnasik oge. Bareng nyerah mah geus anggang ti tempat raramean. Gini gue duanana pipiluan naruturkeun. Petalakuna teu beda we ti badak cihea. Terus nyuruntul miheulan batur. Puguh we nu disiap teh taya nu teu tinglaliyeuk. Anu dibarengan ku dilakna nu ngandung hate teungeunah. Ai. Buku di mana cenah eta teh lomri? Bakar salah saurang jajaka nu kaitung barengasan. Poksang naker nanyakeun ka baturna. Atuh dilak. Kanu keur ngadudud. Kecerot teh manehna nyiduh. Kabeneran teh Suhali jeung Arnasik ngaralieuk. Bogoh we. Pikeun Arnasik mah ujug-ujug musia we nafsuna. Reg ngarandeg. Bari nahan leungeun Suhali. Gilak. Manehna malik ka si Bakar. Anu harita keur ngajeng-jereng ka opat batur-baturna. Ngagogo kasah cenah anjing gulung teh. Arnasik bari muncerang. Naon? Gagabah sia calangap teh, ha? Tumerapna ka Bakar kontan matak onang amarah. Ku disiapna oge geus ngarasa teu ngeunah. Komo deui ieu bari jeung disebut anjing gulung sagala. Saeutik oge teu ngingetkeun. Yen manehanana nu ngamimitian nyarekan begu ka batur. Tapi nya eta dasar nu hayang menang sorangan we meureun. Antukna jadi hayang bener sorangan. Sok sanajan bari nincak dina jalan salah. Hehehe. Gagabah deuleu menang mikir. Anu rutan si lain we tadi dewek mah. Karti. Hehehe. Gablek polot teh. Teu digunakeun si lain mah. Ka batur nyebut gagabah. Ari si lain sorangan gagagogog teh. Hamplaseun batur. Hehehe. Arnasik ngahualkeun bari tepetot hahehe. Matak nambahan ngagedurna amarah. Kurang ajar sih, ha? Sugan yang dibebekeun teh cacapek teh. Nyarita kitu teh bersebrut we. Si Bakar narajang, pareupna nyuruntul rek mepeg cukang irung. Hehehe. Ah, sing bener atuh deuleuh ngagunakeun pareup teh. Ulah saperti nu gebahayam. Arnasik krikat mundur salengkah.
bari ngagebri gendam palsu kuna kena tanah. Ogo, we, tu merap nak kasih bakar, daek te daek, kudu ngaranyu grewas. Sabot mana nengah henge, kolebat arnasik ngejurelat, kakatuhun lawan. Bari langsung dambal sukuna disepahkan di negerakan gampar. Berat! Ges te bisa disingkahan hei. Babajek bakar benang dirampit. Aduh! Bakar ngegero, bari badana ngegaleong rek rubuh. Ngajarek jeg ke tukang. Tur satekah pola ngajaga kaseimbangan badana. Rokaya. Arnasik harita temere kesempetan. Sakilat naker manehna ngagilek kebelah katuhu ngagunakan pasangan serong. Geus kitu. Sret. Manehna ngasupkeun sukuna ngagunakan jalan jero. Ngarodon jeung gerakan peureupna nu katuhu. Cerot. Geus teu bisa disinggahan deui ngagejrot kana cukang irung. Ya, cebet. Disusul ku tampilingan dampal ngeun kenca kana pipi katuhu bakar. Aduh. Kakara ge sageprakan. Bakar jol kudu ngegerung. Bari kaayaan badana ngageblag ka tukang. Blak we nang karak bengkang. Barang ajar sia. Lomri ngagantawang bari nyeureudeug ka hareup sajak bebela kaki sobat. Kabireungeuh ku Suhali. Tetela ngegentak luncat ngahadang ka hareupeun Lomri. Ah, rek pepiruan ha. Iya kaula ye, nu nyareupanana. Cek Suhali ngebrehkeun panangtangna. Panuna gular giler kanu duaan deui, besi aya maksud rek ngarepuk. Memang deuleu. Lomri na malang, berhiuk we peureupna diheumbatkeun ka hareup, rek ngajojo beungeut. Teu kudu gerunggus baraya. Suhali nyolowok bari ngahehe, ngabarengan gerak leun katuhuna dina gerakan bendung. Dituluykeun ku gerakan banras. Sedeng leungeun kenca katuhuna dipeupeuhkeun ka gigir jeung ka hareup. Kitu deui Lomri oge teu cicingeun. Satekah polah manehna hayang meupeuh beungeut lawan. Ngan bae panarajangna beunang ditakisan ku leungeun kenca katuhu Suhali. Sarta dina geus brayina dada jeung gadona kosong teh halangan. Jobrod we. Gadona beunang ku teungeulan catok. Anu ngagunakeun dampal leungeun katuhu. Sedangkan bereup kencana ngahancah hulu angen. Aduh. Antuk nama Lomri ngegerung bari kaayana nyampoyong. Panona ngaburileng kaluhur. Ari heng teh digebigeun ku Suhali. Blok we Lomri nangkuban. Terus we ngajejer kapiuhan. Sok. Jangan rek maju deui. Suhali bari rutret kanu duaan deui. Ngebrehkeun panangtangna. Bajingan sia. Kadenge soran ngagantawang nyarekan. Mana horeng teh baturna nu duaan. Ngarana Sadun jeung Kosim. Bari rampak maju bebarengan. Sora tuh ka dieu. Ari pada-pada hayang ngasaan mah. Suhali nyorobok. Bari teu tinggal tingah hehe. Brek manehna Depok. Mireungeuh lawanah kitu pamolah. Sadun jeung Kosim ngergog. Tapi sabot kitu Suhali ngegentak ngasupkeun tajongna. Bener pisan kana puhu pingping Sadun. Sedengkeun leungeun kencana dina gerakan selendang bayang meupeuh puhu pingping Kosim. Tuk tuk. Dua gerakan sakaligus keuna. Aduh. Sadun jeung Kosim meh bareng duanana ngagorowok nahan kanyeri. Jadah sia. Sadun jeung Kosim nyarekan bari ngadadak meyekeh. Sarta paparah nama rek ngagentak ngajaul ka tukang. Tapi saeutik oge Suhali teu pisan mere kasempetan. Sarta harita kena oge ngagentak manehna ngajaul ka luhur. Bari dua leungeuna ngagempurkeun deui gerakan solendang mayang. Crot crot. Beungeut Sadun jeung Kosim teu bisa disalametkeun deui. Tobat. Sadun nepi ka ngoceak lantaran beunang palebah panona pisan. Blak bae ngabebengkang. Dibarengan ku ngagerungna Kosim ka peupeuh cukang irungna. Nepi ka meh-mehan ngalelep. Kaleong. Gebut we. Manehna oge nangkarak. Bet ngagujurkeun lemur baraya. Kejeung gogoakan sagala kawas bolon. Teu paruguh anika mah.
Suhari deui-deui ngahehe merong kanu keur adu gelajar. Sedengkeun Bakar tadi oge geus ngagurinjal hudang deui. Ari cerek edeg ari sabrut we ngagempurkeun panarajangna ka Arnasik. Heubah. Arnasik ngagorowok bari ngagibegeun awakna ka belah kenca. Jika pisan manehna tarek luncat, atuh tumerapna ka Bakar mani hareupeut naker ngarobah gerakanana, ngagilek nyerong ka belah katuhu. Maksudna bisi ka piheulaan babar. Tapi kanyataanana katipu meleg-meleg. Lantaran Arnasik mah kalah ka ngajorelat ka belah katuhu. Nuli barengan ku gempuran jurus timpuk miring kuleungeun kencana. Tuh. Teu salah deui nimpuk punuk lawan. Kilek. Sakaligus Arnasik malikeun badana ka belah katuhu. Ngarodon jeung gerakan leungeun katuhuna. Ngagempurkeun teunggeulan kepang. Aduh cedak. Teu salah deui ngahanjak kana puceuli. Tacan ge Bakar bisa naon-naon. Arnasik geus nyusul tepus manten ku teunggeulan kepang. Cedak. Puceuli Bakar kenca katuhu dikepeng. Anu dituturkeun ku gempuran dampal suku kana bobokongna. Tobat. Akhirna Bakar ngoceak. Sarta teu ngalobakeun di pamolah. Bluk bae. Manehna nangkuban nusa tuluyna gegerungan. Leungit budi ilang daya. Taya tangan pangawasa. Ngajejer di pakalangan. Ah, sakitu ah. Sarang acorongna teh. Kalah kangaring ku keuning. Numatak. Ulah boga rasa ieu aing teuing ari jadi lemah teh. Arnasik teh bobeleh bari ngahehe. Ret kasabudeudeunana, mana horeng mani rajeg nu narempokeun. Ngaran-ngaran nu keur aya di panglalajoanan kitu atuh. Najan teu tamplok ge nu nyalampeurkeun ka dinya teh teu kurang-kurang. Puguh di jero lembur, beuneung disebutkeun keur meujeuhna balawiri. Atu jajaka-jajakana nuker waktu tadi sarua pada-pada naluturkeun ka Nyi Rahmah. Kabehge terus we ngajarentul di dinya nyaksian nuker galungan. Geus teu nolih deui ka Nyi Rahmah. Anu keur waktu tadi teh terus we ngiciprit balik ka imahna. Yah. Ya teh mangrupakeun pelajaran oge nya euy. Pikeun usajena. Nu kumaki asa ieu aing jago. Lantaran aringan sakadar kakara miboga jurus-jurus parantinga gebahaya mah euy. Montok sok pepeuleukeuk. Arnasik nyarita deui dieusi ku sindir sampir. Bari panonna rutret ka jajaka-jajaka sejena. Boguh we. Pikeun nu aya pakuat pakaitna mah. Matak nimbulkeun rasa nu ngaheap jeroan dada. Dinten teu oge. Maranehna teh sarua we jeung nu ceceleh. Aya sari-sari nu dihina malah. Anya eta kabeh-kabeh ge alusna teh pada-pada bisa nahan diri. Jadi saurang ge taya nu nembal. Kawasna bae manehna mah ngabarogan anggapan dilawan ge taya pedahna. Lantaran teu beda we ti marbutkeun paisan kosong. Da buktina kalahkan nuntutan ngaraleos. Nya kitu deui Bahar, Sadun jeung Kosim. Sanggeus nalilir tina kapayahanana terus we arindit. Tapi nya kitu ari panon-panonna mah teu wudu mani ting darelek ngebrehkeun amarah nu keur dikandung di jero dadana. Nu sejen nya kitu keneh. Atuh buruya kebaralik deui ka tempat lalajoanan. Bari saurang ge taya nu barang tanya. Geus maklum deui weh naon sababna pangna diributan. Kanca dangu sadayana. Sanggeus taya deui jalma sejen. Pok bae suhali nanyakeun pilakun Arnasik. Nu dimaksud teh. Nah diteruskeun ngahalaran Nyi Rahmah ka imahna atawa mending balik deui ka lemurna. Bawakuna mah bisi ngarandapan diri ributan. Manganing jajaka-jajaka nu sawarehna deui ditilik pasemona mah sarta rengkak polahna tadi. Kawasna teh piraku we. Upama teu narendeun hate goreng teh.
Iya, tuh gak kebalik. Kek-kek-kek lanan lah. Lu gering. Hari mah bet. Jadi jika nusa tengah hati. Arnasik bari seri. Ih, lain setengah hati. Kan jadi rada era. Wek, kurang dia pampang nama. Nah. Arnasik nanyakan. Aku naon gitu. Dasar nate. Nganyara-nganyari. Etawe, bet ngadon ributan. Jika bisa nu marbutkan nyerah mah. Ih, marbutkan nyerah mah kumaha. Kapan hari oge nyaho, pang nari ributan teh. Lu meh ngadenge pokok kalan aja, mah nu tadi teh. Istri lagi pikai jidin akar. Nanti ngadenge gitu, ha? Kumane, nyebutkan begu ke orang. Arnasik nyari tanah dari apisan. Ya, memang gitu. Tapi, hari panjangka, orang dia mah gak semua salah deh. Yang orang teh marbut ke nyerah mah. Mangkaning pan tadi teh maraneh nak lutur ke lain. Aku gitu nak, orang teh. Katindih ku kari-kari, katinggang ku dari gama. Suhari ke magehan pamanggih nak. Ya, yang baik disanggak gitu ge. Nah, bagi kudu ngerasa era segala. Aku merasa kudu ngerasa gede hati. Lantaran orang geus bisa ngebrehkeun ka orang dieu. Yen orang teh lain sabang sakieup apu. Arnasik beri nyerenge. Nya. Tapi ari ngerasa era mah tetep we. Ngadadak reg suhali eureun nyaritana. Dumeh mireungeuh aya nu ngajorelat ti katuhun jalan. Sarta nyampeuk ka hareupeunana. Clek. Nggak jaga teh jauh. Sugan teh jalma nu tadi daratang deui. Boro geus taki-taki. Tapi ari ret lain deui mata karanjugna. Mana horeng nu nyampeurkeun teh pakarta. Bapana nyerah mah. Hebat, hebat. Pakarta ujug-ujug ngebrehkeun pamujina we bari ngahehe. Naon hebat teh, Pak? Arnasik nu sakitu teneng ludeung teh make rada gugup sagala. Lain sember. Ngan ieu mah pedah kapimitohaeun. Mun teh mah manehna kalaksanakeun ka paluhuh nangtung ka nyerah mah. Eta tadi teh waktu ujang ngawarah nu garoreng pucus. Aya ku panuju abah mah. Pakarta bari nyerengeh. Mana horeng manehanna oge kungsi milu nyaksian. Tapi bari ngada dempes we dinusuni katuhun jalan. Pugu tadi teh marengan nyerah mah. Ngan rada anggang bari sasaling keran. Ngajak gitu na teh. Maksud nama ngaping nu jadi anak. Tapi ulah kaciri. Mangganing harita teh kera eta tanggapan. Lalajo sakitu mabeh na. Kapan tekurang-kurang ker nu garoreng pucus mah. Mang saker gitu teh sok diparake kesempatan. Nggak ganggu kanu luis-luis. Komodoy nyerah mah. Kasebutna moja mencerang rancunit manis. Dibayakan ku sorangan. Turges kanyahoan. Luapisan jajaka-jajaka. Nunganjing cai ngeherujan. Najan karek ku ngahelaran. Numatak timimiti prung na gegalungan. Pakarta ges nyaksian. Bari hatena mah ujug-ujug ngebrehken pamujinawe. Kedua jajaka teh. Kurang-kurang nge piraku. Teu aya karep nak kanyerah mah. Ieu sababna. Dumatak kumanehanana disampeurkeun. Susuganan we rek sabenerna. Anu mana we. Boh Arnasik. Boh kasuhali. Lain deui panujunana. Dumatak pantes. Pakarta menipoksang ngebrehkeun pamujina. Atuh tu merapna kanuduaan. Lain deui matak era paradana. Maranehanana ukur ting belehem. Tebeda we. Tidoma eleh latam letem. Sanes. Dupi ujang teh. Bade angkat kemana tuh. Pakarta nyarita deui. Nanyakeun. Najan ari hatena mah. Geus aya sangkaan. Yen maranehanana. Tadi teh keur nuturkeun anakna. Tahun. Ah sejak amengan we bah. Arnasik nembalanana launan. Gitu. Nyemangat tuh. Sekantenan we orang ka abah.
Pakarta togmol hayang dianyangan. Nuhun we karena balang pangangkena bah. Mung da ieu ah. Parantos wengi teuing geuning. Arnasik nu nembalan. Diajakan teh teu ujug-ujug gawok. Bakuna mah teu hade, ujug-ujug haripeut. Is. Teu umum atuh da sore keneh. Tong nampik pangasih ka Sep. Hayu mangga mangga. Bari karawak we tak-takna di kaleng. Arnasik ti kenca, suhali tibalah katuhu. Atuh geus kitu mah teu bisa nolak deui. Brale ari nit. Ongkoh ari jero-jeroanana mah lain deui ngarasa bungah-bungangangna. Lantaran samemena bakal bisa tepung jeung nyerah mah. Aduh kanca. Cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampir deui. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.